Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a ahla sunnatihi wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil iqamah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dzikrullahi alamul iman wa bara'atun minan nifaq wa hizbun minasy syayatin wa hirzum minan niran. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Qudus wa ila hadrati Sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa ila hadrati Sayyidi Syekh Ahmad Sahibil Wafa Tajul Arifin wa ila hadrati Syekhina Haji Muhammad Zain Al-Abidin Bazul Ashab wa jami'i syuyukhina wa masyayikh syuyukhina wa jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhana wa akhwatina wa qalladana indaka bidu'ail khair madadana bimadadihim wa a'adda alaina min barakatihim. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli da'i wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Sampurasun ayuhas salik hadratal mukarramah wal muhtaramah, pangarsa umi al mukarramin wal mukarramat, para kiai, para ulama, para ajengan, asatidz wal ustadzat, muallimin muallimat, dewan keluarga Pondok Pesantren Az-Zainiyah, dewan guru dan sivitas akademika di Pondok Pesantren Az-Zainiyah, wabil khusus al-mukarram wal muhtaram yang sengaja kita undang wakil talqin. Mohon maaf beliau Kiai Haji Beben Muhammad Dabbas tidak bisa hadir pada malam hari ini karena menemani putra beliau yang melaksanakan operasi hati di Rumah Sakit Penang, Malaysia. Kita doakan semoga operasinya berhasil, diberikan kesehatan dan kesembuhan jismani maupun rohani. Al-Fatihah. Alhamdulillah,
pangarsa ajengan Beben berangkat ke Malaysia, ternyata ada wakil talqin Malaysia yang sedang berada di Indonesia. Nah, jadi kita tukar. Yang biasa ke sini ke Malaysia, yang di Malaysia datang ke sini. Ngahajang onang mahese. Alhamdulillah, semoga beliau Tuan Guru Ustaz Abdul Manan, beliau lebih senior, beliau hebat ilmunya, hebat amaliyahnya, bersahabat bersama kami waktu kami ditugaskan oleh Guru Mursyid di Sabah selama 2 bulan. Dan yang selalu menemani saya kemana-mana adalah beliau Tuan Guru Ustaz Abdul Manan. Semoga beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan segala hajatnya dan juga dilancarkan dalam perjalanannya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ibu bapak, ikhwan akhwat yang saya hormati, sahabat-sahabat dari DPP Iqomah Nusantara, DPC, PWC yang hadir pada malam hari ini, juga sahabat-sahabat kami, guru kami, sahabatnya almarhum Pangarsa UA, Brigadir Jenderal Dr. Yusuf yang barusan memberikan paparan kepada kita dalam kerangka menjadi pemimpin yang bijak, pemimpin yang karismatik. Selanjutnya juga kepada Profesor Dr. Ade Tuti yang tadi ikut hadir juga di sini, dan juga seluruh para kandidat doktor dari Universitas Islam Nusantara yang alhamdulillah dapat hadir 9 orang kandidat doktor yang dari Sukabumi. Juga kepada sahabat-sahabat kami dari Angkatan Laut, alhamdulillah sudah 3 bulan berturut-turut ini, gitu ya. Pak Letkol Hendra dari Padang. Jadi lamun aya nu asa jauh ti Tegal Bulet, batur mah ti mana? Ti Padang, hayang manakib kana grog. Terus juga sahabat kami dari Mabes AL, Pak Letkol siapa? Eko Puji dari Jakarta bisa hadir pada malam hari ini dan mendapatkan ijazah talqin zikir. Juga sahabat-sahabat yang nun jauh di sana, ada Bapak Letkol Indira Sapata Heru di Kupang ya. Kupang, ada Bapak Mayor Suyadi di Jayapura dan lain sebagainya. Sahabat-sahabat kita yang ada di Jeddah, Baskom, Bazul Ashab Community Jeddah, sahabat-sahabat kita, alhamdulillah kemarin kami berangkat ke Mesir dan kami membuat Hamzah, Himpunan Alumni Muhibbin Azainiyah Mesir yang ada di sana. Juga sahabat-sahabat dari LDTKN, GMPS dan Ibu Bella, sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama baik PWNU, PCNU, MWC maupun ranting, dan juga ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat yang saya hormati, saya cintai, dan insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sebenarnya boro-boro hayang ngomong, irung mepeg, sirah rieut itu. Tetapi saya di sini ingin menyampaikan rasa hatur nuhun. Terima kasih atas kedatangan ibu bapak fi syarra wad dharra, dalam keadaan senang, dalam keadaan susah, dalam keadaan sulit. Ibu bapak masih menyempatkan diri untuk berangkat melaksanakan manakib di Pondok Pesantren Azainiyah. Kami haturkan banyak-banyak terima kasih. Jazakumullahu ahsanal jaza. Semoga doa yang kita baca dari mulai pagi, siang sampai malam hari ini dikabul dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dihasilkan pamaksadan, disehatkan jismani ruhani, disoleh-solehakeun diri urang jeung kulawarga,
kasab usahana dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oge sim kuring nyuhunkeun dihapunten saageng-agengna manawi bilih acara di dieu mah panjang seueur pisan itu ieuna ya kieu dina grog mada sadayana kedah karawu, sadayana kedah karangeum, sadayana kedah kacanak sesuai sareng kaedah dina tanbih kaulaan duanana sapan tasna. Hadirin hadirat rahimakumullah, bilihna ku kirang jamuan, kirang ka naon kasapa, kirang katampi panampian, mugi-mugi jembar manah ngahapunten sadayana. Oge nyangakeun amanat salam ti Pun Biang pangarsa Umi, oge ti pangarsa Umi ti Pondok Pesantren Suryalaya, pangarsa Kang Haji Baban, oge dewan keluarga, oge segenap jajaran DPP LDTKN nyangakeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, sakumaha urang terang. Bahkan tadi kerjarah keasaan. Ayeuna teh dunia teh kunaon nya? Cangkeul beureun ditu nya. Pan salira ge calik cangkeul nguliat geuningan. Nu cangkeul sampean nejek teu nyawa sirah budak hareupeun teu ceurik. Bahkan bukan hanya di Indonesia, saudara. Hari Senin itu juga terjadi gempa juga di Turki dan terasa oleh kami di Mesir. Jadi kami sedang di Mesir, ada gempa di Turki. Antara Mesir dengan Turki itu hanya terhalang Laut Mediterania. Mesir belah dia, Turki belah itu. Gempa di Turki. Hari ningali berita rajet di Cianjur pan reuwas lieur kana sirah sok. Ieu jauh-jauh teuing gempa teh nya. Padahal bareng. Masya Allah. Begitulah kalau Allah sudah berkehendak. Orang yang mungkin membangun rumahnya miliaran, ratusan juta, lalu bisa hancur dalam sekejap mata. Lalu manakah kehebatan manusia? Jangankan langit turun, jangankan malaikat mengamuk, baru tanah menggeliat saja korbannya sudah ratusan jiwa. Ruas di mana-mana. Da itu teh nu maot teh sawareh katinggang, sawareh mah kureuwas eta. Mari kita kutip sedikit di dalam tanbih. Tanbih mengatakan naon cendengan dina surat An-Nahl, An-Nahl ayat 112 diunggulkeun. Kumaha diunggulkeunna? Gusti Allah geus paparin pirang-pirang nikmat, bawa kampungna atawa desana atawa nagarana dudina eta tempat aman santosa gemah lipalo jinawi. Kari-kari penduduk nu nyicinganana teu narima kana nikmat ti pangeran, maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan, loba karisi, loba kanaon deui. Ieu na TV-na malik kadedan, balikin ini TV-nya kadedan. Amin. Loba karisi jeung sajabana. Nah, terus kitu teh samata-mata pagawean. Wa daraballahu mathalan. Allah wa daraba teh neungeul. Doroba neungeul Allah masalan kana contoh sanes. Allah sudah menetapkan.
Jadi bukan kebetulan keindahannya, tapi sudah ditetapkan. Apakah tidak kita sadari bahwa di antara kepulauan di Indonesia jeung modal di TV nu ieu. Di antara kepulauan Indonesia, manakah kepulauan yang paling nikmat ditempati? Dialah Jawa. Dan di antara pulau Jawa, orang Belanda mengatakan mungkin Tuhan menciptakan tempat ini dalam keadaan tersenyum. Itulah Jawa Barat, tempat berkumpulnya Sang Hyang, sehingga disebut para hiangan. Wih, tekirim-kirim itu para hiang, Sang Hyang, para dewa cicingna. Wa daraballahu masalan qaryatan, badai Cianjur, mau Sukabumi, mau Jawa Barat, damwa tidak akan ada Indonesia kalau tidak ada provinsinya. Betul tidak? Tidak ada provinsi Jawa Barat kalau tidak ada Sukabuminya. Tidak akan ada Sukabumi kalau tidak ada kecamatan Sukabumi. Tidak akan disebut kecamatan Sukabumi kalau tidak ada desa Perbawati. Moal disebut desa Perbawati mun eueuh lemur nagrogan. Moal disebut lemur nagrog mun eueuh jalamaan. Jadi semua itu adalah qaryah. Qaryah itu tempat tinggal manusia, disebutna qaryah. Jadi tong sok nyebut qaryah kalau wong geledegan mah da lain tempat cicing jelema gitu. Masalan qaryatan kanat aminatan. Dari dulu sampai sekarang itulah kanat aminatan. Cek bahasa urang mah gemah ripah loh genah merenah tuma sok teu geunah kumaha ngajedog di lemur urang mah cai cur-cor teu cur-cor ge ngagali ge moal ti ka jero teuing ngala oge moal ti ka jauh teuing. Orang bilang tanah kita tanah tongkat kayu dan batu jadi tuh surga cek waktu. Kemarin kami melakukan perjalanan dari Kairo ke Maisaroh. Maisaroh itu adalah satu lembah yang berada di ujung daerah Luxor dan dekat dengan perbatasan Sudan. Di sana ada makom wali kutub bernama Sayyid Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu. Jadi pemimpinnya Thariqah Syadziliyah ada di Maisaroh. Berangkat jam 2 wengi, nepi jam 12 wengi. Kemudian asa sirah teh sareng suku teh sagede sirah bang. Bekahna dina beus atuh. Turun udud. Pan kitu orang Indonesia mah turun teh lain rek neangan paspor. Neangan udud. Untung sama jeung orang Mesir. Sepanjang jalan melewati jalur laut, jalur Hurghada, itu gurun pasir. Allahu Akbar, ieu jelema harirup kitu di dieu nya. Mohon si Aang teh teu kuat hengki. Sewak. Begitu. Kalau orang Saudi bilangnya kalau orang Mesir bilangnya Ful samah. Pul teh cengek. Pul. La ana babul. Hadza masbalah. Ieu teh gurun. Wallah ma aqwa ya habibi. Al-mazbalah
wa tariqah fi ayyi makanin wallah ma fi muskilah. Aing di mana we teh istiqot yang ngompol cenah teh. Hada muskilah habibi. Aina al-muskilah fi hina aw hunak cenah. Ieu masalah eureun di dieu sok mana leuwih masalah antar belah di jeung belah ditu cenah. Wis teu kuat da pas turun teh aduh eta ningali kalajengking orai ngagoler di dinya modar. Ieu we ayeuna nu keur manakiban di luar. Kasarean ti ka isuk paling genteul. Moal modar moal. Alhamdulillah. Tuh tinggali di negara urang mah. Baheula keur nonton wayang golek. Aya nu pernah nonton wayang golek tuh nya? Atawa nonton layar tancep. 2 kali uing nonton sare udang sare isuk-isuk eueuh sasaha. Hek di tengah lapang. Cungas cengos beungeut bucis geuningan ku ibun. Di mana suku heuras da bener. Hirup mang. Kanat aminatan. Kumaha cenah? Mutmainnah, bukan hanya aman tapi juga tentram, genah ditinggalina. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Di belah mana wae urang mah aya rizkina. Pergi ke gunung, balik babawaan suung, kelenci, lalap, oh bener tuh. Ini lemer. Bainit kawahangan menang lauk, non teh bogo, benter. Init ka laut, aya lauk itu ieu. Ngecedok di imah wae urang mah hirup keneh wae. Aya dangdaunan bisa dicokot, leres. Pager oge panku eta cokotan ujungna dahar. Kecuali memang aya temen abdi basa pasantren di Warudoyong pan capek kan aing bagian lalap togar. Iya bang, kau sekarang ingin ambil lalap. Ih, saya tidak tahu lalap itu yang mana. Ganeng semua ngahakana we beuki bebal. Sudah ambil. Iya bang, aya orang Medan mas antren, tinyaho lalap berenang. Abdi pan biasa sok ngalapoh-pohan ke dalam teh, ikan. Si togar ku aing teh teuting sangan si nama poh deui. Sibut togar pada orang Medan. Walalolop, ari geus rek mah, Mang Aang, abdi pangarsa, hayang diajab aa ka kota. Mangga pangarsa awas dibeakeun monyet. Aing dititah heula eta da di satu sisi tugas dari guru, di sisi lain beuteung lapar. Maju berangkat. Dongkap ka kobong, babaturan teh kareueur. Sia kunaon anjir? Cucu naon? Ternyata si togar lain ngalapoh-pohan, tapi nu hanapeun tangkal awi daunna kos poh-pohan. Daun naon? Pulus jalatrong. Wararadak. Allahu Akbar. Untung aing dititah ku guru. Aduh, lamun ngilu ngadahar mun kitu isan. Mangkilang cering ngaluarkeun buluna teh kudu ku pangpung. Ya kumaha ngagebugan beungeutna ku pangpung. Kanat aminatan mutmainnatan sehingga ya'ti rizqu haragatan min kulli makan. Kurang naon cicing di dieu teh kurang naon. Tapi fakafarat bi an umillah. Urang teu narimakeun kana nikmat Allah nu ieu.
kita tidak mampu merasakan bahwa ini adalah nikmat Allah. Tedaek syukur. Faqalilum min ibadiyas syakirin. Jarang sekali cek Allah. Jarang sekali hambaku itu yang bersyukur. Datang ke pengajian, pergi karena dasar permintaan dan kepedihan. Hayo sia. Sugane lah cedengan ngilu manakib di ijabah doa ya usaha rada ngebrek cenah. Iya abdi teu patos payu ya cenah. Sugane atuh kenging jodoh cenah. Sugane jadi di jalan teh geus dipikiran pentaeun ka Allah teh. Entong kasinggung mang da abdi ge ngahaja diomongkeun teh mudah-mudahan tersinggung gitu. Kumaha tuh mang da hirupna perih muhun. Tahu saya. Seandainya kita hitung jamaah yang biasa datang ke Nagrog itu, kemungkinan dalam hitungan teman-teman dari BIN itu di angka 4 sampai 5 ribu setiap bulan. Eta teh nu ini kadieuna teu boga masalah paling ge sabaraha urang. Benar tuh? Pergi dengan harapan. Bukan datang untuk syukuran. Makanya idza dzakartani syakartani. Seandainya engkau berzikir kepadaku, bermakna engkau sedang bersyukur kepadaku. Jadi orang garis bawahi didinya bahwa zikir urang mah lain rek zikir kukulutus. Zikir penyesalan. Zikir meupeuh keuyang. Tahu meupeuh keuyang? Apa itu bahasa Indonesianya meupeuh keuyang? Hayu tuh bejaan ieu karunya ieu urang Bali teu ngartieun. Dan ngerti meupeuh keuyang tidak? Warasula atuh itu teh keneh atuh tuh. Meupeuh keuyang. Zikir pelampiasan. La ilaha illallah. Anjing teh. Lah, goblok suka kowe zikir teh. Ilaha. Hah? Bukan. Tapi mari dengan kita agak rajin ke Nagrog ini, zikir kita mungkin awal-awal zikir karena sakit hati. Boleh? Boleh. Zikir karena ada keinginan. Boleh? Boleh. Zikir karena ada kepedihan. Boleh? Boleh. Tapi menganggik pakai bahasa Sunda ya kadang ngerti. Kokod nu soek oge da moal soek salilana atuh. Tangan yang robek itu tidak robek selamanya. Geuning anu ibi-ibi itu robek salada eta mah disoekeun. Justru bahaya lamun rapet deui. Ngerti kamu geus peuting pan itu geus peuting. Coba saya mau tanya, ada yang pernah terkena pisau luka? Luka selamanya tidak. Masa iya sudah 2 bulan 3 bulan berzikir masih zikirnya sakit hati? Luka saja bisa diobati, kenapa sakit hatimu kok terus-terusan sakit? Jangan-jangan bukan hatimu yang sakit, tetapi pemikiranmu yang sempit.
Nikmat yang Allah berikan begitu banyak tidak pernah kita syukuri, tapi keinginan yang kita perlukan terus kita umbar sehingga nikmat yang besar tidak terlihat, keinginan yang kecil terlihat. Contoh ibu-ibu jerawatan. Ada yang pernah jerawatan gak bu? Jerawat dina tarang, badag. So dicabakan tara, ditinggalian tara, eta jerawatnya gede tuh, gede. Padahal banget nu sejen lega kene, tapi nu dipikiran naon we, jerawat ih kumaha itu, rungsing, buah katiung ditawerkeun ka hareup ngadah katutupan jerawatna. Punten ayeuna orang tanyakeun ka bapak-bapak, lamun ibu-ibu aya jerawatan hiji jadi goreng teu? Henteu tuh. Ari mana era kusaha tuh? Kan sebenarnya bukan ini yang mempersoalkan, tetapi hati kitanya yang sempit. Jangan-jangan ini persoalan yang kita hadapi juga begitu. Sebenarnya di sana tidak ada masalah. Cuman kitanya yang selalu menduga-duga. Bersihkan dengan la ilaha illallah. Diajar nganuhunkeun atuh dikir teh seteh. Panon jeung ningalina sabaraha miliareun hargana. Ceuli jeung ngadanguna sabaraha miliareun hargana. Sabaraha miliareun moal aya nu ngajual sok colok ku aing panon sia. Gini ke rumah sakit jeung mahal. Cepi aja ngadanguna irung jeung ngameuna ieu sim kuring mepeg ieu geus ka rumah sakit. Ieu teh aya irungan keneh ngan rada mepeg. Kumaha mun ku Allah dileungitkeun irungna? Eta kudu meuli ka mana dewe? Seueur nikmat Allah teh seueur. Yuk. Dalam keadaan gonjang-ganjing di mana-mana, gempa bertubi-tubi di mana-mana, mari kita laksanakan dua perkara: syukur, tobat. Syukur, syukur, eta we. Tong hayo ditanyakeun ieu teh kunaonnya ikut gempa wae kieu. Bodi jero teh aya naon ieu teh? Oh, Amerika ieu mah ngabom ceungan ieu. Ieu teh aya percobaan alat nuklir anyar ti Korea. Capek. Syukur. Gitu we. Siap? Sabab di sini dikatakan fakafarat bi an umillah. Dia kufur. Kufur itu artinya tidak menerima. Ieu mah jadi kudu dibahasakeun ku dongeng. Ada seorang preman di Medan yang jatuh dari motor. Dia minum arak lalu dia naik motor. Jatuh dia dari motor. Lalu dibawa ke rumah sakit. Dia bilang badannya hancur semua karena sakit. Dia pegang kepala sakit, dia pegang dada sakit, dia pegang kaki sakit, tapi kata dokter sembuh semua. Siapa yang benar, siapa yang salah? Dokter, ku bilang aku sembuh, ku pegang kepala aku sakit. Ternyata pas diperiksa tangannya yang rusak. Leungeunna kagencet rem. Rajet, cabakan dia, cabakan dia, padahal nu masalah mana-mana, jangan-jangan kita terus mengeluh, padahal yang bermasalah kita aja. Teu narima kana nikmat ti pangeran. Jadi fakafarat itu bukan kufur, keluar Islam lain. Dibere ngan teu narima kumaha teh nya cara boga budak.
Ayah budak kita punya anak. Anak kita minta uang 50.000. Kita cuman punya uang 10.000. Lalu kita berikan yang 10.000 ke anak itu. Ku anak nak kalah dibaledogen. Dibere teu? Dibere teu? Gede teu 10.000? Gede. Diterima teu? Henteu kalah dibaledogen. Sekarang saya mau tanya, nikmat dari Allah itu banyak atau tidak? Kaitung moal. Kadang-kadang teka tempo, kurang teka tempo. Nu can aya we, nu ditanyakeun teh. Ieu teh mana kiban teh kahujanan repot. Coba hayang gaduh mobil we Gusti. Eta cokor jag-jag keneh. Betul? Mending tarimakeun alhamdulillah. Nuhun Gusti. La ilaha illallah. Nuhun Gusti, nuhun. Abdi teh geuningan jelema lain monyet. Ilaha illallah. Nuhun Gusti. Abdi ge jelema teh sakieu beungeut goreng aya nu dahekeun ka abdi Gusti. Illallah la ilaha. Padahal nu abdi teh Gusti bari goreng bari kieu geuningan boga budaknya aheun ka abdi. Illallah. Ieu padahal abdi teh ka Gusti teh teu mesen geuningan panon abdi teh ningali Gusti. Cara tadi dengan dirinya mah teu ngarti bahasa Malaysia jadi teu disangka heureuy. Aya jelema ditalkin titah peureum. Adi ceuk manehna teh Pak Ustad jeung ka wakil talkin teh si eta mah meletet panonna. Ceuk ustadna teh berarti lagi beunta. Tuh abdi mah peureum. Eta kumaha atuh nempo babaturan sia meletet. Abdi ge meletet kana salit. Dasar teu ngarti bener bener mah cicing ge. Teu ngarti. Nah, peureumkeun soca nikmati. Rasakeun. Kantos rieut. Kantos. Di mana rieut teh? Belah mana sirahna? Tepatnya di belah mana eta nu ngajadikeun rieut? Kapenak teu? Teu. Kantos nyeri hate? Eungap kana dada eungap? Eta teh nyeri nanti belah mana di hatena teh? Belah pasir, belah lebak. Hatena teh nu belah mana coba sebelah kana nyeri hate teh? Papai aya eueuh. Jadi sebenarnya kepedihan itu tidak ada. Sebenarnya kesakitan itu tidak ada. Sebenarnya penderitaan itu tidak ada. Yang ada kita tidak bersyukur atas nikmat yang Allah berikan. Lain kalaparan, candahar gitu. Yo mau ni karek ketinggalan dahar sakudu nganyir aing kalaparan teh modar aja. Candahar. Lain awak ripuh rek modar itu dah ngan can patigarenah awak nikmati Allah teh syukur fakafarat bi an umila. Jadi kudu kumaha teh jawabanna? Yuk urang tampi nikmatna. Punten pangarsa, Mang Aang boga sorban ku Mang Aang dibikeun ampah jadi sarua di sorban di aku ke dia bangun jatah ding ti urang euy ampah ieu sorban keur salira padahal sorban teu pira tuluy sorbanna teh diange dinangna nengne bunga teu aang nah make bunga ditarimakeun hayang mere deui teu hayang kumaha lamun aang teh mere sorban ampah ieu sorban naon sorban botot kitu mah aing ge gablek
hayang mere deui teu. Jadi kunaon sia susah kene wae ti ka poe ieu? Jawab ku sorangan. Hayo we tatangga ieu teh delaka ka abdi pokona teh. Da abdi mah eta kolot ya Allah ka abdi teh. Tong sok nyalakeun batur. Fakafarot bi an umillah. Yuk urang tarimakeun yuk. Aya socaan sadayana ningali kene alhamdulillah la ilaha nuhun Gusti soca ningal cepil ngadangu irung ngambung bibir bisa kene seueur kene nikmat seueur fakafarot bi an umillah kulantaran teu narima tadi teh si Ujang minta duit sabaraha 50 di pasihan sabaraha kalah di kumaha dibabetkeun ai geus dibabetkeun ku Allah fa'adzaqahallahu libasal ju'i wal khaufi bima kanu yasnaun gara-gara duit 10.000 teh dibalangkeun ku saha ceuk kolot naon jor we kumaha sia tuh aing boga dagingan ku sakitu pan gitu lihat cek Allah teh jung we atuh asaan jauh ti aing idzaqah punten mang ai idzaqah teh ngasaan cobi punten ibu-ibu asok masak sok diasa antara sabaraha mangkok ya mengarawasan we cedingan sapanci lain ngarawasan sapanci sakumaha ari ngarawasan sun sanaon saketel oh cing bener atuh tunuh ngan tong kitu-kitu teuing da sarua urang ge bali dengan kitu-kitu teuing na gaun satungtung senok dikanaleunkeun kitu kade tanya bulan puasa aduh menang cing cek ustad oge kasaan mah can jelas itu rasana saalit jadi gempa nu terjadi di Cugenang warung Konang fa'adzaqahallah dinten tadi gempa nu aya di Garut fa'adzaqahallah hirup urang jadi susah fa'adzaqahallah eta teh karek ngasaan mantak pas ningali terjadi gempa di Cugenang uing nanya gunung gede hiber teu mun teu hiber tenang can kiamat oh sabab lamun gunung geus muncrat kabeh beug teh eta mah geus lain fa'adzaqahallah eta mah geus nguah langsung lain ngasaan deui eta mah jadi dahar kunaon ngasaan pait ngarahnya ho ngeunahna amin kunaon ngasaan peuri ngarahnya ho rasana teu peuri kunaon ngasaan di lebak ngarahnya ho ngeunahna di pasir mending urang nuhunkeun ka Gusti kadang-kadang seorang kekasih itu suka menguji kekasihnya. Caritana keur ngabaso. Jeung yayang bebeb. Ngabaso aduh. Usum keneh teh nya enak kabokong aja kabaso. Baheula mapan kitu komo di Jampang mah. Lamun aya nu rajaban muludan teh kabogoh teh ngabaso. Ari balik ning mang meulikeun cue jeung martabak ditarima teh jadi minantu kaider maka kabogoh mawa Pizza Hut bapana teh nelepon Ujang naon ieu teh jam teh eueuh mesinan naon sok nu ngarti
Kuing teh bawa pizza hut. Kakak bogoh. Deng cek tadina ieu menu eueuh di lemur. Di tempoane ti peuting teh itu jam cenah dapat warna juga jam. Tungtungna nelpon jang. Kunaon itu jam teh geuning mesinan cenah. Naon eta mah dahareun. Padahal nu bener ieu teuas. Meureun geus dilamikeun. Kai geus lami teh raos jang. Jadi kumaha diseupan. Ya malin nginjem celinya orang pengalaman. Entong amak orang Jampang entong. Sarua ada orang yang pesantren di Kidul. Fa'adzaqahallahu. Ieu teh dibere ngasaan ku Allah. Ngabaso jeung kabogoh. Ari pas keur nyokot kurupuk sok di luhur sok dihadap di teunana. Di luhur ti kunaon nya teh kurupuk sok di luhur bae nya. Di luhur ku kabogoh teh kursi di bedol seret samet gubrak jadi ngong liuk ngamuk teu gubrak anye bale goblok cep ieu teuing saya ka ini delaka anye cokot peso palagi nyiksikan eta geus ganti ka ingat awe teh goblok suka kitu teu ngagubrak teh ngamak atawa seuri gubrak kasihan deh jatuh paling gitu kalah pura-pura labuh deui diuk gini karena apa karena besarnya rasa cinta. Kalau ingin semua penderitaan menjadi kenikmatan, maka mari semua cobaan kita balas dengan kecintaan. Aduh, kudu dibalikan di ta omongan kumanya. Aing sok poho deui ngomong gitu teh. Mah tuh bi teh poho deui, kayaknya. Nya teh liwat gitu ilmuna. Kalau ingin aing teka tewak maneh nunutan aing pohoan teh. Kumanya bahwa kalau ingin seluruh penderitaan ya maka kita balas dengan kalau ingin seluruh cobaan jadi keindahan, maka mari semua cobaan kita balas dengan kecintaan. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Sok lamun geus ngagubrak kitu jadi mingkin deket jadi mingkin jauh jeung kabogoh. Nah, tapi lamun pas ngagubrak ngamuk jadi deket jadi jauh. Tuluy we paraseana motor oge teh hayang nanya. Monyong mah baso aing jadi bahe. Hapunten tuh hapunten anjing duit nasi gitu-gitu deui goblok waduh atuh punten turun masih turun jadi gitu jadi mungkin dekat jadi mungkin jauh. Jadi kalau seluruh cobaan yang Allah berikan kepada kita lalu kita marah lalu kita sakit hati, Allah justru akan semakin jauh. Dan kalau kita jauh dari Allah, lalu siapa yang akan kita dekati yang akan menolong kita? Maka semua cobaan ini mari kita balas dengan senyuman kecintaan. Maka Allah akan semakin dekat dan mendekap dengan penuh kehangatan dan kecintaan. Amin. La ilaha ya pan urang memeureun terungkad-rungkad teuing imahna. Bener teu? Nah, memeh rarungkad kitu urang diajar heula eta, engke urang praktekeun lamun nya. Gubrak teh. Nuhun Gusti. Kemae bari mewek oge. Urang nuhunkeun. Karena walaupun BMKG sudah menentukan seperti itu, tapi menurut
pemikiran si Aang ini yang bodoh, lain ahli BMKG uing mah lain. Amang aya nu bumina nganggo kenteng teu? Aya. Aya teh kenteng teh ngai teh kana naon? Kana reng. Terus lamun ayeuna kentengna kasunul ti handap ku awi, coplok tina rengna teu sok kumaha? Morodot murag. Eureunna teh lamun geus ngait kana naon deui? Reng deui. Jadi kemarin itu terjadi vulkanik. Kalau deg coploklah lempengan bumi tina rengna ngeser. Tah can ngait deui kana rengna mah tuluy we kieu. Urang eunyeut-eunyeut atuh Kang, kumaha mun caroplok kabeh goblok. Jadi kacau pan aya nu nyalakeun jelema nu teu kirim-kirim mah da sia si eta dikirna ejeut-ejeutan jadi kieu teuing non urusanana tika ngeser tika ngait deui tanggeus klek ngait deui kakarak liren maka mending urang bales ku zikir sarua jeung dunia teh dileleran mah ucing ningan rek ngamuk usah balus jadi didikiran disolawatan urang tampi ieu sebagai bentuk kanikmatan da urang nage nu saha ti saha urang teh kawitna urang teh nu saha ari kieu teh kusaha atuh urang uikeun ka saha la ilaha illallah la maqsuda la ilaha illallah la matluba la ilaha illallah la ma'buda la ilaha illallah la maujuda. Nuhun Gusti nuhun. Abdi hirup kene aya kene bisa kene ngadongengkeun ka jelema boa isuk pageto mah abdi nu didongengkeun keune da aya titi mangsana lain masalah saha nu ngadongengkeunana tapi nu kudu dipikiran mah dongeng naon nu ku batu rek didongengkeun tentang urang yuk urang omekeun diri omekeun akhlak sing alus kabaraya sing alus ka tatangga coba lamun harita urang Cianjur pakiu ka urang Sukabumi laut linggang garebeg Cianjur kitu cek urang Sukabumi lambok kitu meureun tapi kulantaran urang Cianjur sae atuh urang Sukabumi ge mantosan ka ditu ayeuna urang tong wakabunga teuing beuteing engke mah urang anu kitu urang silih bantosan silih doakeun silih muliakeun silih asah silih asuh silih asih mudah-mudahan sadayana sehat para wargana disoleh-solehahkeun kasab usahana dibarokahkeun nu dagangna nu tanina nu usaha naon bae oge saalit modalna ageng hasilna tiasanya nak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala hati-hati di jalan sangakeun baktos salam ka kulawargi sadayana didoakeun sadayana sing bagja sing sehat sing mulia al-fatihah. Ana uridu wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal 'afwu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma